Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Ion di dieu? Muhun Asep. Aduh. Iya heueuh nya aya-aya wae. Terang di saha ieu Asep? Wa Ateng teu damang. Iya aya beja we cenah Wa Ateng tas di sawah cenah. Gering. Nyapan abi ge ieu teh. Pan harita teh ya Mang, Mang Ion. Kumaha? Basa di sawah teh panggih ya teh sebenarnya mah. Panggih harita teh biasa jagjag nanya. Atuh ning ayeuna ah zaman ayeuna nya. Neng, ieu nyari naon di? Teuing pan abi ge can pati ieu ieu ngan cenah nyebut nama Tipes. Meriang segala ieu. Daya ieu cacing bening segala. Pan obat mah obat di segala rupa. Heueuh wa sing sabar we nya. Can sok teh dirawat ieu teh da Tapi di parios tos ka mana-mana ya di parios. Tos ku mantri mah biasa Oh, beuning disuntik lembur mah. Henteu da panasna geuningan ieu teh. Jadi panas henteu disuntik ieu. Ieu kumaha deui paranas tiris? Jiga nama paranas tiris terus Keur mah. Pergel cenah nyareri sirah sirah nyareri ieu segala awak Lalinu meureun nya. Meureun. Ah penyakit zaman ayeuna meureun ieu teh. Pan abi ge teu ngahaja kamari teh ulin ka dieu da teu hapal. Baru kalah jadi ngendong da ieu di dieu. Nungguan nya. Heeh, eueuh maturan ngan duaan we jeung si wa istri na. Kamana deui wa istrina? Wa istrina teh keur ngilik-ngilik ka sawah cenah sabaraha poe teu ilik-ilik da meureun ieu kalah ka nungguan ieu ngarenakeun. Ya ya wae, heeh nya. Ieu tah duh da apa ya ka dieu ge ngadadak meureun ieu nyanak tah naon leupeut, naon roti. Mani ngarepotkeun atuh Asep segala bae lah. Ari dulur gering teh pan kieu wa meureun nya kumaha deui atuh. Ari teu jungjang jingjing mah asa kumaha aing ngalongok teh pan. Pan ieu da ieu ge non barang tuang ge teu daekeun ieu geuningan. Hese nya. Dipaksa eta genan. Ku bubur henteu? Dibubur pangabuburkeun teu daekeun ieu gitu. Paling ge sasendok 2 sendok eta teh. Ieu wa, ieu teh urang teh mawa kasenang uwa ieu. Ieu geura wa buka ieu. Duh. Mawa kasenang uwa sugan we atuh daekeun ari ku eta mah. Oh, Asep ieu meuni sagala dicandak ieu ni. Oh, sagala aya ieu balanja heula meureun nya Asep. Heeh, tadi teh di warung nyimpang balanja meureun meuli aya roti, eta teh susu. Kasenangna teh pan goreng ulen atuh sugan we ku goreng ulen hade wa eta. Geura mawa Di kelapaan tuh.